Nenden siur di luhur sumur, nunda batok di wadah gula. Rajang dulur kudu akur ulah sok pasarea. Aya cai dina gelas diasupkeun kana botol amun hayang naek kelas belajarna kudu getol. Cai limun papan catur, buah kadu nu buruan lamun hayang loba batur kudu akur jeung babaturan. Datang tamu mawa waluh, emak malah neangan suluh. Tuh tinggalkan salat subuh, eta mah jalma teu puguh.